Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ATE official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwuwuh ku qabul anu maha agung, dibarengan ku pangijabah anu maha kawasa, diiring ku kadedeh kanyah Gusti anu maha suci. Urang ayeuna dugi kadangat ayeuna masih keneh tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita Iblis Jatuk Rawarontek jilid kedua bagian anu ka-7 welas nanya pamiarsa. Ieu dongeng mangrupikeun buah karyana Cece Lasmi Indri ti Palihan Bandung. Kangge Cece Lasmi ngahaturkeun rewuh-nuhun laksa ketik kabingahan, rehna parantos ngintunkeun naskah sakaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ATE official ieu. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe kantun subscribe heula. Ngarah langkung pogot sareng langkung sumangat deui ka si mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Nging hilap di like di komennya nu saseueur-seueurna. Lainna naon mamang masok bingah gitunya upami maosan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui upami mah link video mamang ieu dipangshare-keun atanapi dipangbagikeun. Atuh ngarah teu nyangkolong tingkana waktos sumangga ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng Iblis Jatuk Rawarontek jilid kedua bagian anu ka-7 welasna. Kumaha salajengna sor cekopina betot simutna kagan heula tali kolorna bisi morosot merezel morozol uzel-uzelan di tengah jalan tempak dung dung tes. Para wargi sadayana, harita nalikaan Dewi anu dibarengan ku Ki Doger keur lumampah nuju ka lembur pabuaran. Kakarak oge satengah jalan lalampahan anak kapugag ku wanci peuting anu anyar sumanding. Atuh Andewi milih leureuh heula. Kabeneran harita Andewi geus ngambah ka sisi pileuweungan anu rada anggang ti pelemburan. Harita duanana dariuk sabari mirun seuneu pikeun ngepeskeun hawa tiris. Terus ngahancas sangu timbal meunang meuli Ki Doger tadi beurang waktu ngaliwat ka pelemburan. Sanajan Ki Doger rada pikakeseleun, tapi ari kituna mah daekan. Rikat hampang birit, daek dititah-titah. Titah meuli itu, titah meuli ieu. Malahan daek dititah mangmeulikeun kadaharan. Daek neangan suluh jang mirun seuneu. Harita beres dalahar dituluikeun ku guneman catur antara Ki Doger jeung Andewi. Nomodkeun hitungan uing mah mun direpokeun jeung angka kalapeteng bancang pake wudi panjalu teh lain urusan jore-jore nyimas. Cek Ki Doger muka obrolan. Ari nilik dina eusi surat mah memang kitu Ki Doger.
Raden Suryadinata moal pati-pati minta bantuan ka urang atawa minta bantuan ka urang jauh. Lamun urusan di Panjalu lain masalah berat mah. Walon Andewi. Kadea sing hati-hati we dunungan. Musuh di balik bancang Pakewu di Panjalu lain jalma biasa, cek hitungan kalapeteng uing mah dunungan. Lain jalma biasa. Lain jalma biasa kumaha maksudna Ki Doger? Kela urang tempo heulanya angka-angka kalapeteng na ngara jelas. Angka setan wungkul anu kaluarna teh Nimas ambe edas teuas ima juragan angka setan wungkul. Paroman Ki Doger ngariak beda. Angka setan kumaha maksud Ki Doger? Coba jelaskeun cing jentre. Kieu Nyimas, ulon-ulon anu nyieun bancang Pakewu di Panjalu teh lain jalma biasa, tapi jalma geus kasandingan iblis. Sajatina memang manusia, tapi satitis sageti jeung iblis, kitu tah dunungan. Andewi molohok jol kasiak. Memang can kaharti. Tapi ku ngadenge penjelasan ti Ki Doger kitu oge. Manehna matak sing sariak bulu punduk. Satitis sa iblis maksudna? Cek Andewi bari halisna kerung meh tepung. Nya dina awak eta jalma anu nyeun kakacawan teh ngalir getih iblis, getih simul keabadian, getih simul bengkok sinembah ka pangeran. Jadi kitunya. Sok sanajan penjelasan Ki Doger can pati kaharti, tapi kula geus bisa nangkep lamun eta jalma susah dibinasa. Kitu meureun Ki Doger. Leres tepat betul kacida dunungan. Eta jalma anu nyieun kakacawan teh bakal susah dicerek jeung dibinasana. Asa bakal riweuh nyang hareupeunana oge Nyimas. Asa piraku kalemahanna mah Ki Doger. Di alam dunia ieu moal aya nu kuat sampurna, di segi lain tangtu aya titik kelemahanana Ki Doger. Tandas Andewi. Memang bulu kelek tidak sama dengan bulu memang sagarupa ge moal aya nu sampurna ari lain rokok mah. Tapi ketang ulah ngomong-ngomong rokok dauh nu nganturan wae ti kamari nepi ka ayeuna oge. Geus we lah ulah ngomongkeun eta. Ayeuna mah urang balik dewe kana pasungalan. Memang leres ceuk dunungan tadi. Di ieu dunia mah eueuh anu sampurna. Tapi kalemahan eta jalma anu geus nyieun kakacawan di Panjalu can kairong, can kaitung di mana titik kalemahanana. Gitu dah dudungan. Sakali deui kula nandaskeun. Di alam dunia ieu moal aya jalma nu kuat sagemblengna, tangtu aya celah kalemahanana Ki Doger. Andewi pengkuh keukeuh dina pamadagan. Lamun sagarupa hal di alam dunia moal aya anu jaya salawasna. Nya ari kitu nama dunungan. Masalah dina awak eta jalma teh geus ngalir getih raja iblis. Getih hiji mangkluk anu ceuk sasakala nama ngagem supata panjang umur jadi hese dimusnahkeunana kitu mata kuy nyarita hese nang kalemana teh dunungan. Nah bener eta teh Ki Doger. Yen eta jalma teh ngalir getih raja iblis. Nya bener jeung teu nama can pasti. Ieu mah kakarak ijiran dumasar kana hitungan gurat pagon Ki Sunda. Dihitung dina parimbon Jawa sarua hasilna kitu. Anu beda mah dina hitungan Sibolga Tapanuli. Dina hitungan Sibolga Tapanuli mah anu nyieun onar di Panjalu teh kurang kusen cenah, itu Kang kusen cenah.
nya mudah-mudahan we urusan di Panyalu bisa gancang direngsekeun kitu tah dunungan. Andewi tepati jero teuing mikiran anu cikene dijelaskeun ku Ki Doger teu dipake rungsing jeung kabingung. Intina kumaha brehna we engke. Para wargi sadayana gancangna carita poe isukna Andewi katut Ki Doger geus pada nuluykeun deui lumampahna nuju ka pabuaran. Kirawan Cibeurang duanana kakarek tarepi. Kadatangan Andewi langsung dibagiakeun pisan ku Nilam Kinasih, bojo kakasihna Den Jaka. Lawas teu panggih sakira aya 5 tahun lilana. Andewi jeung Nilam Kinasih silih gabruk, silih kedalkeun rasa kasono. Pikeun Nilam Kinasih datangna Andewi kadinya jadi kabungah taya hinggana. Ti beula oge manehna teu neundeun hate goreng ka Andewi teh. Nu aya mah malah karumasaan. Rumasa geus magadkeun tatali asih anu geus paheut kajalin antara Andewi jeung Den Jaka. Nah kumanehna ngadon diembat Den Jakana. Nampo di dinya aya oge Ratu Durgalarang. Andewi langsung nyuuh rengkuh hormat ka kurut ratuna. Kituna teh Andewi bari reumbai ku Cimata. Duanana pageuh silih rangkul, silih talek kaayaan. Mun-munan Andewi teureun-eureun diciuman ku Ratu Durgalarang. Gambaran kanyaah tinu jadi pamingpin katilas abdi pangawal Satyana salaku panglima perang di Karaton Parakan. Kagagas kumang salawas nalika Karaton Parakan masih ngadeg. Andewi salaku panglima perang pan sakitu bumelana ka karaton kaasup ka Ratu Durgalarang. Kadatangan Andewi oge dibagiakeun ku Mang Dayung katut Den Arya teu kaliwat. Den Arya putra tunggal Den Jaka diwanohkeun ka Andewi. Rengse titilam tepang sono Andewi, Nilam Kinasih jeung Ratu Durgalarang tiluanana dariuk di balai pangancerkan pangwang ngawarangkongkeun kawaas mangsa katukang. Sedengkeun Ki Doger diajak ngadu bako ku Mang Dayung di sisi balong. Dina enggoning garunem catur ngaler ngidul Nilam Kinasih teu wakah hayang wak cabalaka ngeunaan Den Jaka. Malah obrolan teh loba disalenggorkeun kanu sejen. Nimas Kinasih ditinggal-tinggal teh asa awet geulis we. Sanaos tos gaduh murang kali tapi tetep geuning teu naonnya teu luntur kagelisana ngadon leuwih tambi. Cek Andewi semu ngagonjak. Dajeng nyana Nilam Kinasih memang masih katempo geulis rancunit sanajan lawas teu panggih. Terus teu kaemotan pupuran Andewi. Ayeuna mah abdi sibuk ngurus Den Arya we ku nyalira. Walon Kinasih ngusapan sirah Den Arya nu aya dina lahunanana. Geuning ku nyalira. Apanan panginten aya ramana atuh. Tiasa silih gentenan dina ngurus jeung ngasuh Den Arya teh. Cek Andewi geus rek mepet ngomongkeun Den Jaka. Keke Andewi ningal raksukan salira anu diangge ayeuna geuning ayeuna mah ngangge raksukan jawara. Nah bade teras ka mana ieu teh? Nilam Kinasih nyalenggorkeun kana pananya nu sejen. Sakali ieu teh abdi hoyong anjang sono ka dieu. Abdi oge gaduh sabaraha urusan kajawaraan anu kedah enggal-enggal direngsekeun. Walon Andewi urusan kajawaraan
Urusan naon Andewi? Tanya Ratu Durgalarang milu mairan obrolan. Andewi tetalangke deui ngan barabat we. Sagalana diguar, sagalana dicaritakeun, sakabeh ditetek tenu kaliwat. Kabeh dicaritakeun diguar di hareupeun Ratu Durgalarang jeung Kinasi. Manehna bruk-brak sagalana, eueuh anu didingding kelir sindang silokakeun. Kabeh dicaritakeun timiti soal buhun sakera, soal leungitna kalung batu giok anu dipaling ku Dewi Cempaka, ditambah ku urusan bancang pakewuh anu keur lumangsung di Panyalu. Ratu Durgalarang jeung Nilam Kinasi pada ngajenghok silih pencrong, pada teu nyangka lamun soal buhun sakera ngalibatkeun Andewi oge. Jadi salira Andewi teh nampi amanat maluluruhun sakera? Tanya Nilam Kinasi hayang mastikeun. Mohon Nimas, abi kenging amanat eta ti Guru Laraspati anu didugikeun ku rerencanganana nyatana ku Kisarang Demit. Duh, mun tiasa mah pugageun ulah dijadikeun pamaksudan maluluruhun sakera teh. Andewi, ulah maksakeun karep ulah. Cegah Nilam Kinasi di barung paroman honcewang. Maksudna nyegah Andewi sangkan ulah maksakeun maluru sakera. Alasanana sabab tong Borobatur dalah Den Jaka anu geus papak digdaya nu ngawasa ilmu inti bumi warisan ti Kian Santang ge geuning nepi ka hanteuna. Nah kunaon Nimas? Nah make kedah mugageun pamaksadan pikeun maluru sakera. Naon alasanana manawi? Andewi kerung tanda tanya. Duh, susah ngajelaskeunana Andewi. Anu jelas ruhun sakera tempat bahaya pikeun para jawara Andewi. Abdi salempang kana kasalametan salira Nimas. Cek Nilam Kinasi. Atuh Andewi beki kerung, beki tanda tanya. Nah kunaon Nilam Kinasi bet nyegah manehna dina maluru sakera, samalah jadi hayang sapok-pokeun tumanya soal Den Jaka. Ari cek kula mah kieu Andewi, mending tunda heula paniatan maluru sakera. Kajeun nguruskeun heula masalah bancang pakewuh di Panjalu. Sabab Kakang Bajing Sudraji oge nuju lumampah ka Panjalukeun. Cek Ratu Durgalarang nengahan. Hah? Kakang Bajing Sudraji ka Panyalukeun? Andewi curinga. Nya, bener Andewi. Kakang Bajing Sudraji langlang jagat. Sami ayeuna oge nuju ka Panyalukeun. Oh, kitu Gusti Ratu. Beambe. Geuning Kakang Bajing aya di dieu. Sanesna anjeunna teh nuju di Tiongkok. Saurna Kakang Bajing hoyong cicing ngarang gendak deui di Tatara Sunda. Kaleresan ayeuna mah aya bancang pakewuh anu nimpa ka keluarga rerehan Pajajaran. Kakang Bajing Sudraji tangtos disuhunkeun bantosanana. Dadi henteu oge Kakang Bajing teh putrana Ki Demang Dewangga. Sedengkeun Ki Demang Dewangga teh apanan mangrupikeun satria lapisan kahiji Pajajaran dina mangsana. Duh, rada ngemplong pami Kakang Bajing Sudraji ngiring aub dina urusan di Panyalu mah. Ka abdina moal abot teuing. Abdi percanten Kakang Bajing Sudraji tiasa diandalkeun Gusti Ratu. Andewi dina bibir nyarita kitu, ngan dina hate mah masih keneh bingung. Kahudang tanda tanya. Nah make kudu mugageun maluru sakera. Apanan eta tempat teh setiap 10 tahun sakali kudu diruat. Pan kitu amanat Larasati anu ditepikeun ku Kisarang Demit ka manehna. Nimas Kinasi. Tadi saur Nimas buhun sakera teh
tempat paling nu bahaya. Kumaha maksudna eta teh Nimas? Tanyaan Dewi bari ngareret mencerong ka Nilam Kinasih. Andewi susah ngajelaskeunana masalah eta. Anu penting anjeun ulah wakamaluruh buhun sakera. Urusan buhun sakera mending sawalakeun heula sareng Kakang Bajing Sudraji. Walau Nilam Kinasih. Janten kitunya panginten ieu teh kedah sawala sareng Kakang Bajing sareng Ramana Den Arya oge. Tiasa panginten sawala mah teu kedah sareng Kakang Bajing wae. Cek Andewi jol kadinya. Da sabab cek panyangka dirina kemampuan Bajing Sudraji meh sapantar jeung kemampuan Den Jaka. Atuh Nilam Kinasih jadi silih pencerong jeung Ratu Durgalarang. Bingung kumaha ngajelaskeunana soal Den Jaka. Lamun dibejakeun sanyatana, nah Andewi bisa narima atawa moal. Nimas Kinasih. Punten Ima punten. Tita tadi timiti abdi dongkap dugi ka ayeuna. Abdi asa teu ningalan Ramana Den Arya. Kamana ari Kakang Jaka, Nilam Kinasih? Cek Andewi jadi pok kana sanyatana nanyakeun kayaan Den Jaka. Ditanya kitu ku Andewi, hate Nilam Kinasih ngaleket teh. Anu dipika hariwang, Andewi tumanya soal Den Jaka akhirna ngabletuk oge. Kedal tina lisan Andewi langsung. Nu kadua kalina Nilam Kinasih silih pencerong jeung Nyi Ratu Durgalarang. Saling menta tinimbangan kumaha alusna. Nah mending dibejakeun atawa ngangles. Nimas Kinasih? Gentraan Dewi ngagerwahkeun anu duaan anu keur silih teuteub. Kumaha Andewi? Bieu teh naros naon Nimas Andewi? Upami Kakang Jaka nuju ka mana ayeuna? Geuning kita tadi asa teu katinggal. Bibir Nilam Kinasih lir kakonci pageuh teu sanggup kadal balaka. Nu aya kalah ngeluk tungkul jiga bueuk menang mabuk. Nempos sikapna Nilam Kinasih seperti kitu, Andewi jadi kereung tanda tanya. Nilam Kinasih? Kamana Kakang Jaka salaresna? Andewi. Kasedih Nilam Kinasih jol kasuat-suat deui. Lain ngajawab pananyaan Dewi, tapi kalah ngalengis rembai cimata. Nimas? Kunaon Nimas Nilam? Nah bet katinggal sedih gitu. Kamana Kakang Jaka salaresna? Kamana? Andewi gancang ngarangkul Nilam Kinasih bari nyarita dumareuda. Bangun geus boga pirasat goreng. Kakang Jaka tos teu aya Andewi. Walon Kinasih ku sora lirih meh teu kadenge. Tos teu aya kumaha maksudna Nilam Kinasih? Abdi can ngartos. Tos teu aya kumaha? Paroman Andewi ngariak beda. Kakang Jaka tos ngantunkeun alam pawenangan Andewi. Gebeg. Andewi ngagebeg, kaget liwati saking. Bumi alam karasa jungkir balik, jantung asa dumadakan eureun ngagetakna. Sabaraha detik Andewi ngalenyap ilang pangacian. Sukmana lir luncat tina raga bakating kuruas. Anu cikeneh kadengena teu beda jeung dibentar gerap saleser dina tengah poereng-erengan. Nah nya atawa henteu. Miharep kiwari keur kayaan ngimpi, miharep beja maotna Den Jaka ukur salah didengean wungkul. Bayang-bayang 10 tahun katukang juljol narembongan deui. Mangsa manehna munggaran wanoh patepung jeung Den Jaka. Mangsa bebarengan jeung Den Jaka ngambah alam kajawaraan. Mangsa kedal pasini janji. Sadadeg pangadeg Den Jaka
tiluhur sausap rambut, dihandap saibas dampal ti gerasa lai bulu kiang. Ngadadak ngajang ngelek dina alam pikiran Andewi harita. Imut ngagelenyu Den Jaka, terus pupus teka tembong deui. Andewi bener-bener ilang pangacian. Atuh nilam Kinasi nepakan pipi Andewi, coba nyadarkeun. Barangnya Andewi sadar, tuluy ngudupruk bari cerik balilihan. Cimatana murubut deras geus teu katahan. Cimata kasono, cimata katresna, cimatana langsa, kabeh pagaliwota ngajadi hiji. Andewi sing tabah, sing sabar, sing sadrah, sing tawakal Andewi. Cek Ratu Durgalarang ngagabrug jeung upahan sangkan Andewi ulah sedih katutuluyan. Tapi Andewi kalah beuki nyegruk ceurik. Andewi hidup titilas panglima perang Karaton Parakan. Hidup salaku pangwaris tunggal Ratu Pedang Dewi Laraspati. Sing kiat, sing tabah, sing tegar Andewi. Cek Ratu Durgalarang, manehna bisa ngarasakeun kumaha nalangsana hate Andewi. Pasti ngarasa hancur nalika ngadewe nalika ngadenge Den Jaka kurut popotonganana geus tilar dunia. Andewi demi Gusti Nu Maha Suci, demi Sang Hyang Nu Maha Agung, pangawasa langit jeung bumi, hampura kula Andewi, hampura kula baheula geus ngaruntageun harepan anjeun Andewi. Cek nilam Kinasih sarua ngarangkul Andewi. Andewi, Ratu Durgalarang jeung nilam Kinasih antuk namah pada caleurik bari paungku-ungku. Liku-liku kahirupan di alam marcapada memang kitu nyatana. Kadang kahayang tejucung laksana. Kadang rencana anu geus disusun asak kalah bolai ku masalah teu sapira. Manusia sakadar miharep, sakadar boga kahayang, sakadar boga cita-cita. Beh dituna ikhtiar jeung usaha. Ngan tetep hasil jeung bukti nama di luar kemampuan manusia sabab geus aya anu ngaturna. Nyatana Gusti aja wajara. Teu sakabeh kayang na usaha manusia bisa ngabuahkeun hasil anu ngagumbirakeun. Sok kadang kala hasilna negtog tina hitungan, teu saluyu jeung harepan. Lain Gusti anu nyapirakeun, tapi eta geus diatur sangkan manusia bisa mawas diri, bisa ngukur kakujur, bisa sabar jeung sadar. Geuning manusia mah teu daya teu upaya, teu boga tangan pangawasa. Teu beda jeung harepan Andewi ka Den Jaka anu kiwari tinggal tetengger. Rencana hayang muka diri ari pek teh teu saluyu harepan. Padahal kurang kumaha nilam Kinasih harita mere jalan, mere luang kasempetan pikeun hirup babarengan. Nilam Kinasih ridho jeung merean, daek dipidua Den Jaka boga dua garwa. Nyatana nilam Kinasih jeung Andewi. Seetik gedena batin Andewi kaguncang hebat. Ku ngadenge beja Den Jaka geus tiwas, jiwa tegerna luluh dipupul bayu. Cimatana terus jeung terus kaluar meh sapeting jeput. Nilam Kinasih jeung Ratu Durgalarang teu weleh ngabeberah Andewi. Mere sumanget sangkan teu katutuluyan dirungrum ku kasedih. Andewi aniprek meh taya tangan pangawasa digigireun makamna Den Jaka. Panona carindul leungeunna ngaleper ngarampa gunukan taneuh. Gek nilam Kinasih diuk gigireun Andewi bari pok nyarita dumareuda bari mata maneuteub kana kuburan Den Jaka salakina. Kakang Jaka,
tiwasna satu tas mulang tibuhun sakera Andewi. Eta anu jadi marga lantaran kunaon kula tengijinan anjeun maluruh buhun sakera. Eta tempat kacida bahayana Andewi. Cek Nilam Kinasih. Abdi teu nyangki upami Kakang Jaka tos mayunan mangkat. Padahal abdi kadieu salian ti hoyong tepang sono. Abdi oge rek muka diri Nilam Kinasih. Rek muka hate nu salila ieu ditutup ku kamunapikan diri abdi Nilam Kinasih. Ih, apan basa eta oge basa di gurun sahara. Urang geus paheut sapuk pikeun hirup babarengan Andewi. Tapi pas datang ka Tatar Sunda, kaputusan anjeun berbeda deui geuning Andewi. Cek Nilam Kinasih nganahakeun ka Andewi. Nilam Kinasih, soal eta hampura kula. Sabab harita hate kula can bisa narima. Kula embung ari di dua mah. Walon Andewi. Geus anu penting ayeuna anjeun ulah samet kapahung dina rasa kasedih kumanjangan Andewi. Ulah samet kalemah sabab ambahan kahirupan masih panjang. Anu penting ayeuna urang dungakeun Kakang Jaka sing aya dina katenangan di alam kalangganganana Andewi. Cek Nilam Kinasih. Bari nyekal tetengger anu weuh ngaranan. Gening anjeun bisa tegar kitu nih Mas Kinasih. Tanya Andewi malik neuteup. Ceuk saha saditinggalkeun aku Kakang Jaka. Kula ngalang layung salila 3 bulan. Cimata nepi ka teu kaluar bakatingku saat. Ayeuna kula bisa tegar deui alatan kaubaran ku ayana Den Arya putra kakasih Den Jaka. Lamun kula nepi ka tik brak rek saha anu ngurus jeung ngagedekeun Den Arya Andewi. Paingan atuh kula oge nampi kanyataan kieu meuni asa napak asa henteu Nilam Kinasih. Cek Andewi. Tedepan Andewi ngalih deui kana gunukan taneuh. Geus ayeuna mah cerikna geus eureunan. Kunaon? Sabab waktosna oge tos seep. Olo. Waktosna kabujeng seep Wadia Balad ATE official. Keun atunya. Ieu dongeng teh urang cekapkeun heula we dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh ku kitu ku kieuna mamang sejamit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.